Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber dongeng Kisunda anu satia dina dangat ayeuna urang medar di Carpon tina majalah Campaka nomor 28 tahun 1860 genap. Judul anu baris kapidangkeun nyaeta Demi Keadilan. Ieu anu nganggitna Bapak Rip Wasitaat Maja. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Jam 4 isuk kuring geus digeingkeun ku babaturan papada mahasiswa nu sarare di dinya. Siap cenah, tuluy manehna ngaleos ngahudangkeun nu sejen kuring nguliat bari gigisik tunduh keneh pisan tuda. Peuting meh jam 3 kuring karek bisa sare peuting ieu pisan mimitina konsi nyering mahasiswa di kampus Fakultas Kedokteran UI teh. Poe kamari demonstrasi geus mimiti korban getih di Jalan Segara 2 hareupeun Sekretariat Negara genap. Di Jalan Raden Saleh mah waktu mulang ka kampus peuting-peuting demonstran teh diborobot ku peloro pisan. Bari heuai kuring ku kuliatan nu sejen oge pating kuliat keneh tarunduheun keneh meureun. Aya 100 urang mah nu gempar jero rohangan eta teh di tingkat kadua gedong fakultas nu geus kolot tapi weweg pisan. Di tingkat kahiji mah leuwih loba deui ting goledag saayana dianggal ku jaket dina ubin nu kalotor. Peuting meh kabulusan sabab ti isu kamari tacan keesian sangu beteung teh ngan dijejelan ku rambutan pamere nu liwat pasa jaga di tengah simpang Harmoni. Untung tengah peuting aya nu ngirim bungkus sangu sa pick up di jerona aya daging sagulunu jeung kertas sacewir eusi tulisan pulpena nyaeta "Selamat berjuang, maju terus, Tuhan bersama kita, Dewi." Kahareup ngaran Dewi jadi kamasyhur di kalangan demonstran gaganti istilah rangsum tapi nepi ka ayeuna kuring teu nyaho saha Dewi nu ngajait kuring sabatur-batur tina kalaparan teh. Aya 500 urang mahasiswa nu kumpul di dinya waktu eta dibagi jadi sababaraha grup leutik nu dipencar-pencar ka sakur jalan di Jakarta. Tugasna ngablokir lalu lintas kota Jakarta pikeun ngahalangan pelantikan kabinet anyar nu disarebut ku mahasiswa mah kabinet Gestapo bae. Kuring kabagian jalan Gunung Sahari jeung babaturan liana. Poe keneh waktu kuring sa grup miang ti kampus teh laleumpang ka kateyepan kawas rampog rek operasi subuh. Memang poe eta mimitina operasi Ampera teh mahasiswa geus ditembak kamari. Mahasiswa ayeuna geus tekad moal deuk serah bongkokan samemeh ajur. Nepi ka tujuan langsung ngeureunkeun kendaraan-kendaraan nu liwat kadinya dipalangkeun sina nutup jalan. Tuluy bana dikempesan, koncina sawareh dicokot, sawareh masina dicarakel ku supirna masing-masing bae. Sakapeung aya nu teu daekeun di stop atawa dipalangkeun teh tapi tuluy bae dipolototan bari diamang-amang peureup. Demi Ampera bung, ceuk mahasiswa nu merongos teh. Ayeuna mah menta dihampura nya mang, lamun teu kitu mah da moal hasil atuh boykot teh. Jam 8 mobil nu maralang di jalan eta geus aya ratusna sapoe ge menerkeunana moal beres pasti. Poe eta arus lalu lintas sakuliah Jakarta macet sanggeus rengse mah kuring ge milu ngabrul jeung rakyat ka Istana Merdeka. Sajajalan nu kaliwat nu katenjo ngan bangke-bangke mobil nu karempes bana bating solengkrah minuhan jalan. Di pengkolan Menteng parapatan geus pinuh ku mahasiswa jeung demonstran liana nyaranyi lagu-lagu perjuangan jeung ngucapkeun yel-yel nu revolusioner. Kuring nyurusup ka hareup nepi ka hulu demonstran di pengkolan Jalan Merdeka Selatan. Di dinya petugas keamanan ngahadang demonstran tapi demonstran ngangsreg terus nepi ka tungtung nama nu jaga teh kabobolan. Lolos ti dinya anjog ka hareupeun Panser ti Kostrad sarua jeung nu mimiti Panser satilu-tilu teu bisa nahan arus demonstran nu sakitu lobana. Bobol deui bae. Tidinya mah beras bae jalan ka istana teh bari lalumpatan demonstran moro ka Jalan Merdeka Utara di jajaran panghareupna
Katenjo jaket koneng nu pinuh ku getih, jaket nu bersejarah teh dibawa lumpat ka hareup bareng jeung bandera atana bandera sepanduk kami. Di hareupeun gedong pemuda geus ngajajar petugas keamanan sejen 3 panser jeung teng-teng jeung pengawal-pengawal kepala negara. Eureun di dinya mah demonstran teh sigana eta teh tempat maksimal nu bisa katerobos harita. Demonstran tuluy ngariung di dinya nyaranyi yel-yel pating gorowok ngedalkeun ka teu penujuan ka kabinet nu anyar. Bubarkan kabinet Gestapo, gantung Subandrio, bubarkan PKI, turunkan harga, jeung yel-yel sejen nu pokona ngedalkeun ka keheul kanu nembak mahasiswa kamari. Lila demonstran di dinya teh teu eureun-eureun nyanyi jeung ngayel-yel, teu eureun-eureun nyorakeun eusi hate rahayat. Tapi naha teu nepi kitu atawa api-api teu nyaho bae. Kira-kira jam 12 beurang memejehna panon poe mentrang-mentring waktu demonstran cacalawakan keneh. Dorodod, dorodod, di kajauhan aya suara tembakan 3 kali. Mahasiswa di dinya ting raringeun, nah ujug-ujug teh dorodod, dorodod tinu deukeut narembak. Bro, tariarap pahandap-handap teu parugo. Hate mani ngadulag tur nyorodcod pangacian kabur teu nyaho ka mana. Ayeuna kitu paeh teh ceuk hate sieun. Deukeut kuring aya budak awewe murid SLA sigana mah ceurik mak-makan. Untung teu lila tembakan teh eureun pangacian datang deui kaluhur geuning nembakna teh ceuk hate deui. Karek ge rek nangtung borobot deui tembakan leuwih rame ti mimiti. Ayeuna mah kuring ngadenge sora pelorting sarieng leuh deukeut sing horeng. Kuring beki antel kana aspal babacaan sakainget nyambat ka indung ka bapa deui. Aya saparapat jamah kitu teh tuluy eureun deui. Sabot kuring nangtung ti belah kenca aya nu nyorowok, ada yang tertembak, ada yang tertembak. Muka tembak gancang dironom tuluy digarotong ketukangan barisan. Sakolepat waktu ngaliwat kagigireun kuring, katenjo baju kotak-kotakna pinuh ku getih, tina sela-sela bibirna aya getih ngora nyurulog. Be tiwas ceuk geurentes hate. Kuring nuturkeun nu ngagarotong sakolepat teh katenjo beungeutna. Ya Allah, batur kuring sapakultas geuning. Deudeuh teuing sing horeng Rahman Hakim tate. Di fakultas mah katelahna lain Arif tapi Rahman bae atawa Rahman Hakim. Kuring ngahlas nuturkeun nu ngagarotong teh teu dituluykeun hate nyeleksak nyeuneu kabeulem moal diantep nu kitu teh. Kuring kahareup deui milu cacalawakan deui. Ayeuna yel-yel geus teu bisa dikendalikeun deui, ucap-ucap kasar mimiti kadenge. Lain teu sopan nu kitu mah, bongan telenges, bongan maehan sangeunahna sorangan, bongan batur kuring dipergasa ku aranjeun. Kapaksa kuring teu sopan teh eueuh deui jalan pikeun kuring ngahareupan nu kieu mah. Eueuh jalan pikeun sakabeh nu ayeuna nenjo pembantaian saurang mahasiswa teh. Sabot kitu kurunyung helikopter mangpuluh-puluh ngakut menteri-menteri nu karek dilantik teh. Demonstran eak-eakan nyurakan. Panas, capek jeung lapar meh teu karasa. Yel-yel beuki panas beuki mundel. Aya salah seorang menteri nu liwat ka barisan demonstran, nyaeta Jenderal Sukendro, make sapedah bae. Hidup Pak Kendro, cenah ceuk nu narenjo teh. Waktu demonstran ninggalkeun eta tempat nu tarugas teh ngajarga bae di dinya, teung teuingeun ceuk hate tega maehan mahasiswa nu terang-terangan teu mawa senjata, padahal kapan sidik aya nu mawa gas air mata teh. Nepi ka kampus Fakultas UI, beja geus nyebar yen Arif Rahman kasambut gugur pikeun ngabela keadilan, pikeun ampera dina tihang hareup gedong Fakultas UI aya tulisan ku patlot beureum 24 Februari 1866. Hiji gugur Arif Rahman Hakim, Fakultas UI tingkat 4 jam 12.15. 12 Isril Uki Bandung. 3 pelajar teu diterangkeun saha-sahana. Dina tihang hijina, tihang tengah aya tulisan ku patlot biru.
dirawat tanggal 24 bulan 2 tahun 1860 genap. Hiji Hasanuddin Api, 2 Yuspar Darwis Uwij, 3 Satria Uwij, 4 Jubahedah, 5 Akhirwan Asmi, genap Sahrijal Asmi. Leuwih handap aya coretan-coretan ku Patlot. Kita akan teruskan perjuanganmu sampai titik darah yang penghabisan. Ti sabmat harita gedong FKUI dijadikan markas besar kami, pusat perjuangan pikeun ngahontal keadilan. Gedong ieu bakal jadi inceran kaum munafik, plin-plan, durno, jeung anjing-anjing penjilat sejena. Gedong ieu muka carita perjuangan. Maju terus, pantang mundur. Pikeun dulur-dulur saperjuangan di sakuliah Indonesia, pikeun titin nu maksa kuring supaya nyaritakeun kaayaan sabenerna, pikeun keadilan jeung bebeneran di satangkarak lemah cai. Tamat cenah ieu pamirsa, sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.